para ibu dan para santri, hormat dan syukuri, mudah-mudahan kubarokahna urang maos dina ieu tempat janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah saran surga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ieu teh para ibu, upami ibu-ibu aremut, aremut teh bu, aduh emut teh teh, aduh ya. Kisah Nabi Nuh, ya. Kisah sahaja cenah bu, Nabi Nuh, ari Nabi Nuh teh sanes nami asli eta teh bu. Seperti simkuring nami asli nama Asep, tapi panggilan nama Ale, ya boy. Tah Nabi Nuh teh nami asli nama Abdul Gopar. Nya. Jadi landihan Nuh mah gitu, Bu. Ibu ge kan sok gaduh landihannya ka caroge. Yayang bebek gitu kan. Sok aya wae kitu landihan-landihanna teh. Gitu. Ka mamim, papim gitu kan. Kaeta teh sanes nyebat nami berarti nyebat landihan. Sok aya geuning ngalandih-landih kitu teu nyebat nami kitu sabab hiji ngahormat kitu atanapi beda rasa sayang we disebut yang kitu. Sok aya kitu nanya ta Nabi Nuh ge nami asli nama Abdul Ghofar saha cenah Bu? Abdul Ghofar. Saya upami gaduh murang kali ibu-ibu badai dinamian Abdul Gopar. Mangga bu. Saya Abdul Gopar. Nah aku pakai disebat Nuh. Padahal namina Abdul Gopar. Anu terkenana nama Nuh. Margi anjena kantos ningal makhluk Allah ro'ya kalban majeduman. Kantos ningali anjing tapi anjeuna dina manahna aya bahasa kieu ieu teu diucapkeun bu dina manahnya ceuk bahasa manah Nabi Nuh teh nah anjing teh goreng-goreng teuing bari budug kitu eta teh ka anjing bu nyebat goreng bari budug akhirna ba'ataba ku Allah dicacat. Dalam arti teu kenging ngahina makhluk Allah. Margi upami urang ngahina makhluk Allah saolah-olah ngahina anu ngadamelna. Leres teu Bu? Cih, ibu gaduh acuk, gaduh barang nanaon gitu, gaduh sendal we nya. Sendal ibu teh di alung-alung. Atanapi dijijekan ku batur. Atanapi acuk ibu teh disoe-soe. Ari acukna ngambek teu Bu? Henteu, tapi nu bakal ngambek mah saha? Anu gaduhna kitu. Nah, ketika anjing disebat, anjing teh goreng-goreng teuing, anjingna mah biasa wae tiis, 30 kasah. Keun we da urang mah rumaos kitu cek anjing teh. Ngan Allah anu ngadamel anjingna, kitu nya nyacan. Mane ngahina lamun bahasa urang mah ka makhluk anu geus diciptakeun ku kami. Akhirna Nabi Nuh sedih bu. Jadi nauhun teh tina loba sasambah. Lamun si Ariel mah jadi Noah Peter Pan namanya. Noah teh tapi nu loba sasambatna, nu loba sedihna, nu loba cerikna. Gusti hampura Gusti lah gitu. Eta teh hiji dosa Nabi Rasul mah nya. Tapi tobatna ribuan tahun beda jeung urang loba dosa tobat tara. Eta bentana teh Nabi jeung urang teh seutik lah. Nabi mah seutik tuang, urang mah seutik getik tuang. Seutik sare, Nabi mah urang mah seutik getik sare kitu nya. Kitu leres teu Bu? Heeh, kudu ngaku nya di sini teungeulan teu ngaku mah ke rumah sama. Tah eta Bu kisah Nabi Nuh. Ebut eno berarti nya. Berarti ieu teh nyambungkeun kisah Nabi Nuh alaihis salam. Anu mana Nabi Nuh teh para ibu sadayana anjeuna berjuang nyampaikeun wahyu Gusti Allah. Sami urang oge da jalma mah hirup di dunia moal aya anu teu berjuang, Bu. Lamun alim berjuang silahkan we maot, Bu.
dan di dunia mah teu aya nu senang. Sok sanajan seueur artosna buktina mah leuwih capek kadang mah. Da kasenangan mah moal meunang di dunia mah ayana di akhirat di surga. Dalai waktuna senang tenang bahagia di dunia mah nu kumaha-kumaha oge bakal ngalaman. Karipu kasusah aya ge kasenangan paling sebentar sakedap. Leres teu Bu? Jiwa di dunia mah nya. Misalna urang can gaduh motor hayang naon? Motor. Riweuh kan mikiran hayang gaduh naon? Motor. Atos gaduh motor mikiran kumaha ngabengsinan, gentos oli sareng bayar pajak. Encan mikiran aduh sieun aya nu maling motor teh. Nya leres teu? Kitulah rek, leres teu kitu Bu? Jadi moal leupas tina kitu we. Di dunia mah wayahna wayah di wayah tu mah wayah tu meuta mah Bu. Daek kedah karen kitu we. Nya selamat lari weh Bu nya. Tah kitu di dunia mah baheula urang can kawin ditanya iraha erek kawin. Geus kawin ditanya iraha boga budak. Geus boga budak hiji ditanya iraha namahan budak. Jarang ditanya iraha namahan pamajikan. Nya leres teu? Sakalian kemah iraha rek maot kitu nanya ibunya. Kali-kali mah rada keren lah nya. Pertanyaan ka batur teh. Ece iraha bade maot? Ah eta rada keren Bu. Rada elit nya kelas VIP pertanyaan eta teh. Dalam arti selama hidup di dunia, selama hidup orang pasti ada selalu netizen yang berkomentar. Nah itu baik ataupun jelek, pujian ataupun hinaan. Ya, dan datang kemana-mana oge para ibu sadayana, mualo pasti na anu resep ngewa jeung nu biasa wae gitu. Cacat ieu Nabi Rasul Allah nyaeta Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh teh Bu yuswanana ge panjang 850 tahun. Pangkatna nabi nya rasul, bahkan termasuk ulul azmi, termasuk nabi anu seueur sobarna, tapi tetap ku Allah diuji, bahkan panggedena ujiana. Dugi kakeun Nabi Nuh ketika anjeunna berdakwah nyampaikeun kasayan. Aya dakwah bunya, aya tablig, benten Bu eta teh. Upami tablig mah sapertoskeun di panggung, hadirin wal hadirat, kitu kan? Muslimin wal muslimat, eta tablig nya. Tablig akbar, eta teh tablig. Yuk kita salat, ayo berasarawat, walaupun manehna ngate salat. Eta mah berarti tablig Bu nitah. Nitah mah di mana ayana Bu? Di tukang nitah mah. Nya leres teu? Haye salat, haye parwasa, haye sarodako, haye salaturahim. Eta mah ceramah. Hartos teu? Aya di dakwah, ari dakwah mah ngajak, ari ngajak kudu di depan. Hayu ka masjid, bari ngontoan ka mana? Ka masjid. Hayu pengaosan, bari angkat ka pengaos, pengaosan. Berarti ku dakwah mah sadayana wajib. Sok sanaos ibu-ibu henteu jarang atana pitara kapayun nyepengan mik dakwah emang ceramah. Berarti ngajak mah kedahnya. Ngajak. Kalian jangan ngajak anu sanes. Eta. Tah Nabi Nuh ketika berdakwah nyampaikeun wahyu anu kedah disampaikeun nuti Gusti Allah, pakola almalau. Ujian Nabi Nuh ya Bu nomor kahiji ngararomong eta teh. Jalma-jalma anu kalupur min kaumihi di kaumna Nabi Nuh teh, bahkan anu ngararobrona teh wahum al-asyrob, lain jalma-jalma anu biasa. Lamun bahasa urang mah tokoh-tokohna nu nyarariosna teh. Kumaha eta tokoh-tokohna nyariosna? Ma naroka illa basyarom mitlana. Hiji cariosan anu mata nyeri hate, lamun ceuk bahasa urang. Nyeri hate ari ka Nabi mah moal bunya. Lamun ceuk bahasa urang mah kieu.
teningali kuring ka anjeun, kajaba anjeun teh manusia biasa sapertikeun kami. Kitu. Eta teh ujian sok aya ku kitu. Ah, ngajak we ngajak. Kitu kan ceuk masyarakat teh lu ditingali ku kuring teh aku we maneh teh jelema. Daharna akur sangu, minumna akur, cai sarena da akur, beureum kitu kan. Eueuh kaanehanna akur jeung kuring, keulaanan kuring rek kudu nuturkeun ka anjeun. Tah aya ibu anu kitu, Bu. Sombong eta teh, Bu. Nu kitu teh lamun aya, aya jalmina di dieu nu kitu, Bu. Nya tu aya kan sering ngaos di ibunya. Tah, lamun urang boga pandangan sapertoskeun kitu, ah didenge-dengekeun teuing, dituru-turu teuing, da akur manehanna teh jeung urang. Bakal lamun diibaratkeun mah dibandingkeun mah heula keneh urang ngadahar asin jeung uyahna teh ayeuna mitah-mitah we ka urang sok aya kitu tara Bu aya tara Bu sok aya eta teh nya Bu nya adi dieu geus tara aya teh nya geus balageun dieu mah ieu mah di ditu kitu nya ngan meureun contona di dieu kitu sok aya tara Bu nya teu aya meureun dieu nya teu aya ngaraku kitu. Nah sok itu Bu, kita kaya santrinya, hei santri istri ya, aranjen mukim, gitu nya, kawin. Tuli anjen teh di sana ngawuruk, bismillahirrahmanirrahim, gitu nya, kita ngawuruk bro. Pas lun, hari ini di pasar masalah. Itu. Arkanul islami khomsatun. Ah, kita sahal cina santri nyebut arkanul islami khomsatun, dah akur kus urang jelema keheula angan didengekeun. Uyah lagi heula keneh urang ngasaan payeta uyah tanapi amis nagula ge. Angge teh bakal aya nu kitu, Ceuk. Bakal ceuk dimungmung ge. Naon mung aya nu kitu sok maraot di ayeuna ceuk nya, meh teu ngalaman eta kitu. Da kasuksesan santri mah, Ceuk, lain keur di kobong. Engke balik di imah. Di masyarakat. Jadi kudu bermasyarakat teh engke di imah kitu. Ayo nama di kobong macan kesebut sukses kan loba babaturan ge baheula di kobong teh bageun ngawali we lungu-lungu jempling jempling sakali ngomong jeung duit saya tama. Jadi bageun ngalanggar tara bangor henteu nah ari balik ka imahna teu ngawuruk-uruk acan aya di jelema teh bangor waktu riadoh ulin ngami di kantin maneh batur mangadoa riadoh imah ulin. Eh balikna buka pasantren manfaat. Anyang di umurna teh nu balageur mah sok maronok umur. Tak cok, ceuk tong balageur teh cok bisi tereh maraot ceuk. Ini sok loba nu maranfaat Bu, ceuk nu balangor mah. Tapi pasantren nya biasa we waktu bangor ya bangor gitu. Waktu bageur bageur. Nah bangor nang santri ya paling naon nya? Teu ngaji meureun sare gitu nya. Paling gitulah. Tuluy api-api gegeringan yang alasan hoream ngaji teh dijir gelas jeung cai herang kata nabi obatan gitu. Kunaon teu dampeng. Ta ilmu baheula ceuk lamun hoream ngaji sok kitu kitu. Jadi meuli obat we di 2000-an tuluy cai aqua gelas hiji. Dulu disimut simpan gigireun. Kunaon ieu teu naos? Kirang laraos tos mah obat nembe hiji obatna. Kitu. Paling bangor kitu gitu. Tah kita bakal ka alaman ku si Eceu teh nu ieu teh. Nah, sina didengekeun si Eceu eta teh da apa keur ceurikna baheula. Bahkan kuring ge apa pernah ngobehan nanana keur leutikna teh ari ayuna. Ibu-ibu di tariung, naraka teh di tariung teh. Woi, gagah. Si Eceu baheula ge apa ceurikna meka jajan sagala rutina. Ah bakal aya kita nu kitu teh ceuk. Mun mungkin di lemur ngalirah tempat lahir. Nya lamun mukim di lembur batur mah moal apaleun kartu. Jadi datang urang ka dieu teh geus apa gede na we gitu. Seperti simkuring datang ka dieu, nya teu apa keur diobehanna jeung ceurikna da. Ceuk urang lembur mah simkuring teh ah apal cenah baheula teh. Lamun ceurik teh cenah sok hayang nyusu eta budak teh cenah kitu. Ayeuna ge sok kitu Bu lamun aya kapusing kasusah teh nyusu eh. Da solusi terbaik eta sabab air di pergunungan mah hebat kabeh ge Bu. Nya cai di gunung mah hebat termasuk ASI. ASI kan di pergunungan hebat.
Jadi obat stres teh susu, Bu. Jadi namun salaki salah stres, bere susu, Bu. Nya kosok dibere tara. Hah, lamun anu stres wae salakina eta teh kurang nyarusuk. Ah kitu nya. Da ka ibu-ibu ge aya kitu teh. Misalna ibu-ibu teh ngajak ka dulur atau rencangan bahkan ka salaki kan atuh ka masjid. Naon ka masjid kan akur kitu nya urang teh sa imam ke kudu ka masjid. Katong aneh eta teh. Wa manaro itabaka illa ladina hum aradiluna. Kadua engke kasih ece-ece terutama ieu nya bakal aya jamaah anu ngobrol kieu teu ningali kuring ka anjeun kajaba pengikut anjeun teh jamaah-jamaah anu harina aradiluna teh jadi biasa jadi jamaah teh anu daek ngaji teh jamaah-jamaah anu lalemah nya namun secara doir mah jalma-jalma anu tubaroga duit lah itunya jalma-jalma anu ketinggalinana teh ekonomina tuluy jarang mandi jiga nana teh nu sok ngaji teh kitu we kitu pertama mah anu milu ngaji teh lain lain jelema-jelema anu wah bararesin balongan lain nya kadang aya lagi kitu salah kadang mah nya bawa-bawa ieu nu ngaraji teu barobah unggul teh kitu jadi pertama perjuangan sok aya kituna jadi nu daek ngaji teh biasanya jama-jama nu sarusah cenah awalna mah eta teh terbukti Bu sebab nu susah mah meureun dicing di imah untung waneun kitu nya angeus mun kana ngaji keur ngaji da betah di pengajian tarik balik oge rek naon tah da teu ditulakan-tulakan acan imah ge da eueuh cokoteun mun aya nu maling teh mah matak jongjong beda jeung sagala aya kan teu betah kitu di luar nila teh da sieun sagala leungit di imah teh tamatak pantes nya Bu nya pengikut-pengikut para nabi anu dipayun oge cenah lain jama-jama anu baleunghar mun bahasa urang mah atanak nu bararesi tapi jama-jama anu caruni darkil gitu nya jama-jama anu ekonomina teh ke bawah gitu eta teh aya Bu dina tafsirna kitu dina saranana ge ieu mah ceuk dina ceuk ulama nya ceuk Allah dina Al-Qur'an. Jadi eta teh adatullah fil anbiya wal auliya tuh. Jadi eta mah geus sunnatullah we Allah uji ka para nabi jeung ka para wali ana awalaman yatabihum tu apa unas didili. Jadi bakal loba pengikut para nabi jeung para wali be dieuna para kiai para ajengan jeung para ustad jama-jama anu lalemah. Pengikutna teh kitu. Lain jama-jama anu garagah si Bambang si Aswat anak lain jelema-jelema anu direkenna rendah gitu bahkan anu pengikutna teh kalhaqiah asapilana nu rendah sapertoskeun tukang ayakan ya biasa tukang kerajinan tangan tapi anu dijualna teh murah geuningnya dijualna teh murah tapi capek nyeuna eta ge sok kadang ditawar deui teteh nya ayakan teh capek kan ngadambana nyebunya tuluy dijualna teh sok murah. Tuluy nu meulina kadang sok nawa nepi ka keneu mah jantung kan majuana bakal ditawar murah teuing sok aya kituna nya padahal mah capek perjuanganna tuluy aya nu nyieun coet batu tuluy aya nu nyieun naon gigiribig nu dipapang ku berat urang dibeuli teh ditawar nepi ka keneu rumah sakit da murah teuing nawarna ulah Bu kade nya lah terlalu rendah komo anu capek mah kitu. Atanapi tukang nyeun sendal. Capek eta teh Bu. Dibabawa di papanggu sendal, tukang nanggu. Naon ayeuna mah geuning basreng bakwan digoreng geuning nya can dina dieu lebet teh kan gas kompor eta teh di papanggu. Tuluy urang beuli kitu nya. Santri meuli saosna teh loba deui mata rugi. Ngucurkeun saosna mah teh ulah adenya doli mata tukang dadar. Atau cahina mang ayam lomba, bukan eta tina batina eta cahina gitu. Adik kurang, mang uyana kurang, mang uyana nulis ya. Padahal mah orang tembuga uya di imah. Ayah tete ulah, ngarang-ngarang teh menyusahkan orang lain. Jadi, lamun orang bertemu dengan siapapun, jadikanlah orang yang lawan kita itu nyaman ketika berhadapan dengan kita gitu. Ulah merugikan. Eta pang adena jelema mah Bu. Orang sok kadang resep ngarugikan batur tanya. Kuduna mah
seseorang ada teh nyaman gitu, nyaman teh nya ku urang dibere ka bunga, ku materi, ku bahasa, ku pertolongan naon. Jadi si eta teh merasa asa enak ya bareng jeung si ieu mah. Jadi asa kacumponan aya ka ditu ka dieu teh. Tah, eta urang sukses amun kitu mah. Jadi berikanlah kenyamanan bagi siapapun, berhadapan dengan siapapun gitu. Jeung tukang dagang, berikan kenyamanan cara berdagang. Jeung tukang tani, berikan kenyamanan cara bertani gitu. Sok kitu tara ceuk. Jadi panih jeung saha oge ge, jadi indah gitu, betah batur teh gitu. Nyan betah di dinya lain betah salamana gitu. Lain betah ketika berhadapan gitu. Eta bakti akhlak. Badiaroi katilu pengikut-pengikut para nabi, para aulia, termasuk ka urang ke bakal datang anu rendah pemikiranana. Dalam arti rendah pemikiran teh Bu, jadi anu kurang pengalamanna lah. Komo dina bidang politik, dina bidang luar, keluar kitu nu apa teh lah, sap dapur, sumur, kasur, minimal eta nu apal teh. Nu apal teh misalna masjid we jeung madrasah kurang apal. Naon ayeuna kata absolut, naon kana aya persuasif, kitu nya kata-kata nu kana ditu intelektual, tapi komo kena bahas politik hadara ditu mah teu pati ngarti. Tah pengikutna teh bakal nu kana ditu cenah. Keteh. Matak ngeunaheun tapi ceu lamun pengikut ka urang keun nu kana ditu nya. Keur mah urang teu apati apa bahasa intelijen bahasa Inggris. Ayeuna pengikut anu barodo nya alus. Jadi pengikut mah ulah yang nu paling ter, kudu yang anu bodo justru. Me gampang dibobodonan, gampang gitu. Nu pinter mah ke bakal urang eleh gitu. Katingali gitu, kaeban urangna gitu. Jadi hikmahna eta. Hartos teu. Kaopat wa manaro lakum alaina min padlin. Bahkan asa eueuh kaleuwihanna gitu. Ngajak-ngajak hade salat, zakat, puasa, haji. Mana sih kaleuwihanna maneh? Gitu kan? Matak penting Bu, para nabi ku Allah dipasihan mujizat. Lamun para wali ku Allah dipasihan karomah. Gitu. Matak si ece-ece ge ieu ge memeh mukim teh penting. Minimal lubaran kanu kabuhulan mah boga batu ali lah. Batu ali asupkeun kana ceherang, keur kabuhulan inumkeun ieu nya insyaallah cageun kitu kabuhulan teh. Tah minimal bisa kitu ceuh nya. Jadi lubaran-lubaran teh kudu rada bisa gitu nya. Naon we bacaan nama? Cuh. Sok eneh. Gitu nya. Jadi kudu aya kelebihan-kelebihan teh ceuk. Jadi kayak di masyarakat mah lain hayang ngaji hungkul. Lain kadang bebunya. Ibu hayang ngaji hungkul teh. Henteu kadang mah nya ku ajengan teh. Hayang lamun maot cenah pang naon? Panguruskeun, pangmandiankeun, pangtalkinankeun, panguburkeun gitu kan? Kitu we ka ajengan teh pang-pang we lah. Gitu nya. Leres teh Bu? Kelamun aya marhabaan itu pang ieukeun, pang macakeun, pang doakeun gitu kan leres teu? Leres teu Bu? Nya leres kitu punya. Kareh atuh Bu jawab, "Euh, lah sare Bu." Leres teu Bu kitu? Leres. Heeh, kitu kan raoseun ka abdi nage gitu. Jadi tong aneh eta teh kitu teh ceuk. Antak si ceuk kudu rada dawame lah. Minimal maca Fatihah teh 11.000 ayeuna mah. Nya, cing loba ceuh maca Fatihah. Ame doa urang teh aya mustajab-mustajabna gitu. Jadi doa teh ku kabagi dua. Aya emang si eta ngadoa teh mustajab doana, rajin ibadahna jadi soleh. Kadua, aya tina sugesti si pasien anu minta didoakeunana. Kan sok aya kitu nya, abdi mah pasti cager lamun didoakeun ku si eta atanapi lamun berobat ka si eta, ka dokter anu, ka kiai anu lamun ngadoa. Jadi ijabah doa teh kabagi dua. Aya emang jami anu ngadoana jami soleh. Diijabah. Aya di kupeda sugestina si anu boga panyakit gitu. Aya anu kitu Bu. Dikakeun aya anu ngimpi hayang cager teh cenah ku abdi gitu kan. Jadi sugesti Ibu. Laras teh. Tuluy abdi hayang itu hayang ieu. Heuh aku urang loba hayang padahal masih teh gitu. Jadi sugesti aya kituna gitu Bu. Abdi cenah hayang lebet ka Unpad, atuh kari daftar cek abdi teh. Itu kan aya anu menta kitu ayeuna-ayeuna teh Bu loba. Abdi cenah hayang kawin, wae cenah pamaget mah atuh ka abdi we.
kan hayang kiai, kan abi geus bogo jadi kiai, teh cek batur mah. Abi hayang payu tanah cenah. Nya kain jual murah atuh. Saumah nu meuli gitu. Jadi tong aneh, kete kasih eceu-eceu ge bakal aya anu marentak kitu gitu. Tah urang kudu bisa. Komo aya pertama mungkin aya nu kasurupan hayang diubaran. Urang bingung kan? Urang kan di pesantren teh diajar cara ngubaran kasurupan. Aya diantep batur geus percaya ka urang. Ari diubara, ari diubara, sieun teu cageur. Elah ka urang teh kiai ajengan, sabatur mah. Sieun kiai ya dibacaan, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Teh ceuk curigna teh, teu bener mahrajna cenah. Alah, aing mah. Atawa pales cenah maca Qur'anna, ah geus jadi abdi ku jurig. Kan bingung. Oh, berarti kudu sagala bisa ka ceuk. Nya, minimal nu kasurupan mah lah gampangnya barang kesurupan mah ya banyur ku cai atau macam senang ada harcenge ya ada harcenge kasurupan cenge ya bedakeun almarhuman ian mah ngabejaan aji ceteh abdi sok aya nu kasurupan kumaha doana ceuk almarhum geus teh lamun awe mah rewosan kaluar siap lamun teu kaluar dicabak susukna ku aing ya diamalkeun ku abdi teh pernah bu nya keluar dengan seketika gitu da sieuneun meureun dicabak etana nama gitu. Nah jadi mata kudu belajar si eceu terutama ye nu ngarora bunya ari ibu-ibu mah da geus silahnya ibu-ibu mah nya tapi ibu-ibu kudu bisa harusna mah da kudu sagala bisa hirup mah nya mun teu sagala bisa mah dihina bu ce lamun urang ke mukim di ima teu sagala bisa dihina ce mata lamun ek mukim di lemur kudu beunghar. Lamun teu beunghar, cing loba ilmu kudu leuwih luhur daripada kiai adi dinya lah ilmu teh kitu. Mun bisa mah ceuk, moal mah dihina. Nya ari kitu mah urang harta biasa-biasa, ilmu biasa-biasa. Nya siap-siap untuk jadi kekesen. Nya. Tapi leuhung bu jadi kekesen mah kadang urang emang kudu jadi kekesen sabab didedetkeun ke geus moal bing hadedet deui da geus dihandap gitu. Kadang emang kudu jadi kekesen. Tapi kadang urang kudu rembongkeun kelebihan urang, ulah dihina teuing kan urang teh. Lamun urang dihina berarti ngahina pasantren urang, ngahina guru urang. Mata kadang-kadang mah urang kudu ngamunculkeun kelebihan urang teh gitu. Kelebihan naon maneh? Abdi mah bisa adan jeung komatna misalna nya. Kelebihan naon maneh? Abdi bisa lah abdi mah pokona mah nu kasurupan datang ka dieu kitu nya. Kitu. Hartos teu? Jadi kudu bisa bab nu kitu. Tah engke si ece-ece jeung si amang-amang lamun can arah ka Jumatan yeuhnya engke teh pas pulang ka rumah teh bakal aya hiji anu ngobrol ah akur si eta ge jelema jeung urang bahkan lahir lagi heula urang hiji ta obrolan bakal tiba-tiba bae kitu. Kadua bakal aya obrolan naon cenah tadi teh kadua bakal aya obrolan ah tingali tuh nuturkeun ka kiai eta mah nu pengikut-pengikut naga jalama-jalama harina aki-aki nini-nini anu barau tarason barau taneuh bau geureu GPU gitu kan bakal ayan kitu teh keteh katilu itu nya bakal aya nu ngobrol kieu ah tingali pengikutna nage jalma-jalma nu barodo tukang kuli hungkul kuli macul kuli ngaramet kuli dibuat nya jarang bos-bos nu ngarilu gitu kan katilu tah kaopat bakal aya nu ngarilu mana sih kalau wihana sok urang daik miluan nuturkeun kaluarkeun asa kalebihanana gitu bu bakal aya eta teh nah simkuring nyarios kieu nya ka alaman ku simkuring mah buru kana ditu teh nya sih atuh ustad cenah mana kalau yang ustad teh kan kiai ajengan mah biasa na mah cenah teu kuat di naon teu kuat di kade gitu kan nya ku teu kuat cita asa ulahkeun nah udah mendogna gitu aya eta teh bunuh kitu. Numenta itu, numenta iya, bahkan numenta nomor togel. Tak urang teh. Ce, ngke pas aya nu nyarios kitu teh ce. Ce area teh itu ce. Aya. Harudang teh. Tak ngke si ece, ya khusus ka si ece punya. Bu hapun tenang punya. Si ece lah khusus punya. Ke ibu-ibu di. Bak deh ya. Ce, ke labung aya nu nyarios kitu teh para regu. Gunakan ilmu torek ce. Jadi ulah kudu ilmu totorekan. Gitu. Jadi ulah terlalu didengar netizen. Berarti alus loba ngobrolkeun ka urang teh ciri urang teh artis ceuk. Teh eta positifna kitu. Ilmu torek teh. Ka
kadua gunakan ilmu lolong. Jadi api-api teka tingali we nu kana ditu mah. Itu cuek we biasa. Tiis we katilu gunakan ilmu tire. Jadi ulah sembarangan, kada aya nu ngadugo domba. Haram haram kakak, ulah langsung kitu. Biasa-biasa we, heula kitu. Engke bakal kitu. Tuluy lamun aya nu ngobrol kitu kieu ka urang, tong nyeri hate lamun bisa mah. Contoh kieu ceuk. Urang ngalungkeun anjing, ngalungkeun tulang ka anjing. Cih, nu ku anjing ditingali teh tulangna atawa napi jama nu ngalungkeunna? Tulangna. Leres. Pasti anjing mah bakal ngabrik kana naon? Tulang. Moal ningali kana nu jelema anu maledogeun tulang. Tapi lamun simkuring maledo ka awewe anu geulis. Ci eta awe anu geulis teh bakal ningali batuna atawa napi ningali simkuring nu baledogna? Ningali nu baledog lamun awe geulis mah nya. Kartos teu. Cenah kadinya nyontokeun maksad. Maksud lo kieu maksadna Bu. Lamun urang dihina ku batur. Dihina ku saha? Ku batur. Kade ulah ningali ka jelema anu ngahinana. Namun hayang jadi awe nu geulis teh anu tadi. Hartos teu? Ibu hayang jadi awe nu geulis teu? Bisa. Nya. Bisa cing soleh we. Solehah kitu. Tong ningali ka jelema na, sabab eta jelema teh digerakkeun lisanna, diusikeun lisanna, digerakkeun badanna ku Allah keur ngahina urang. Tingali mah Allah keur nguji ka urang sejauh mana sabar urang. Jadi ulah ka jelema nu ngahina ka urang, tapi urang inget bahwa eta jelema teh digerakkeun ku Allah, Allah maparin ujian ka urang melalui eta jelema. Jadi tingalina Allah na, ulah tingali sahana nu ngahinana jelema na. Paham teu Bu? Tapi lamun urang ka urang aya nu ngahina, tuluy urang keuh deui ka nu saha ngahina ka saha ka urang pedah urang dikumaha dihina, maka teu jauh benteng urang teh jeung anjing. Sabab anjing geus ngaborona kana naon? Tulang, lain kana maledong. Paham teu Bu? Paham ya Bu nya? Tak kitu. Jadi hirup mah simpel Bu. Aya naon-naon wae anu kena ka urang, terutama ieu kena ka Nabi Nuh khususna, umumna ka urang, Nabi Nuh walaupun seueur anu mencaci anu mah memaki, nu ngahina nu ngarendahkeun, padahal Nabi Nuh ngajak ka kaumna ngajak kana bener, ngajak ka maslahatan, ngajak kana kasalamatan dunia jeung akhirat, tapi justru penerimaan kaumna nu aya karakana hinakeun, bahkan tepercaya kana kanabian Nabi Nuh, ka rasulan Nabi Nuh, bahkan Nabi Nuh dianggapna jelema biasa, teu boga kalebihan, nu nuturkeun ge jama-jama anu lemah, nu nuturkeun ge jama-jama anu harina, bahkan Nabi Nuh disebutkeun ge jama anu gelo, Nabi Nuh teu merasa nyeri hate. Sabab justru tidinya ladang ibadahna Allah keur nguji kasabaran Nabi Nuh ku melalui kaum-kaumna. Kartos teu? Ceuk, kartos teu? Jarum ting wae seuceu mah beung jarum lo. Ceuk hayang rame mah ke lemudahan jeung kurupuk nya. Merame. Kartos teu ceuk? Kartos. Sakitu. Jadi ngaos ayeuna teh khusus imah nya. Kayak kasih eci anu bade ngalaman itunya umumna nama kasih ibu-ibu meureun anu ngalaman gitu bab ieu teh da pasti ibu-ibu ge ngalaman ibunya. Urang dipandang A, dipandang B, dipandang C kitu kieu heueuh keun bae. Da lamun teu kitu mah meureun urang teh maot nya. Ciri urang dipandang kitu kieu teh urang teh hirup keneh. Leres teu? Matak gunakeun ilmu torek, gunakeun ilmu lolong, gunakeun ilmu pire dina waktuna. Hartos teu para ibu sadayana, insyaallah hirup teh aman, hate teh tenang, lamun urang geus memikirkan dugikeun kadinya. Tapi lamun urang masih keneh baperan, teu kaop ditoel, teu kaop diomongan seutik, langsung ngadrop, ah
encan jadi pejuang eta mah bohong nyebutkeun di mana ditanam siap berjuangna teh. Lamun benar urang ditanam di mana ditanam siap berjuang, ya kudu siap ujian nu kararituna kitu. Leres teh? Teu datang ti keluarga, ujian teh ti salaki ti pamajikan, kadang ti anak, kadang ti dulur, kadang ti masyarakat. Aya wae bab nu kitu teh, da eta ngaja justru ti dinya ibadahna. Lamun teu aya ujian kitu moal aya ibadahan urang teh lempeng-lempeng wae mah. Hartosnya ibunya, mudah-mudahan manfaat. Nu hadir wabil ususin kulih dikaruatkeun iman Islamna, dijalembarkeun milik rezekina, disehatkeun lahir batinna. Mudah-mudahan para ibu putra putrina dipaparin putra putri anu soleh tur solehah. Para santri anu nuju milari ilmu, mudah-mudahan dipaparin ilmu anu ageung tur manfaat dunia sareng akhirat. Doakeun sim kuring, mudah-mudahan sim kuring cing istiqomah dina ngamalkeun ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahul 'adzim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك تبعك إلا الذين هم أرادوا عبادنا وما نراك من عبادنا بل نعتدل بكم كاذبين.